Maha Suci. Parehna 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 suci mugi Gusti ngahapunten kana dosa-dosa aba asana-asana nuhangi subigi suci mugi Gusti ngahapunten kana dosa-dosa aba hiji dua tilu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillah wa syukurillah sim kuring langkung tipayun. Panjatkeun puji sareng syukur ka Gusti anu Maha Suci. Brehna dina deungeut ieu mantenan atas maparinan nikmatan anu sami-sami hadir di tempat anu insyaallah dimuliakeun ku Allah. Mangrupa pirang-pirang nikmat kawangunan urang sadayana tiasa ngariung mangpulung patepang rarai dina suasana silaturahmi tur dina kaayaan sehat walafiat. Ibu-ibu, bapak-bapak kanu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, mangga urang kawitan ku basmalah sesarengan. Duh Gusti sembahan abdi-abdi sadaya tekedat-kedat abdi sadaya nyembahkeun puji sinareng syukur ka Pangeran Gusti Allahu Rabbul Alamin. Rehing dina sagala nikmat anu tekendak kendut ngagrak ngenjang ti wiwit kun payakun agung. Dumugi kawangkit ieu anu sesah ngawinci na kinasihan Gusti anu sukrining anu gumalit. Sesining kali jagat lahir kali jagat batin. Pujajaran kitu dinten ieu abdi-abdi sadaya sing tiasa nyakseni kana sadaya kajembalan Gusti. Kuring teh pantos parantos maparin kasalametan, kanikmatan kakeluargi besar Bapa Fadil sareng Ibu Jahra. Kalintang bakjana tiasa mapakonan tepung Robi dina syariat kaislaman. Mangga urang nyaksikeun kasukuman Neng Rizka calon pangantin supados ngalaksanakeun sukuman kanu janten pun Ibu Rama mangga sukuman dikawitan. Mangga kana Rizka supados sungkem kanu janten Ibu. Duh Ibu anu ku abdi dijunjung saturut pungun, anu pais dijunjung ka Ibu. Dikawit abdi di alam Robi, cicing puri cincing di alam lahir. Abdi nu saesti bobo anu ngabobo ka kerja Ibu. Sing wengi abdi dijaga didama-dama ku doa. Dinten ieu abdi disakseni ku sadayana anu nyakseni abdi. Anu kenging anugerah Rabbi, anugerah jodoh pidoa Ibu. Ibu cipanon abi nyung cipanon ngaruusan kategasan rasa syukur kehadirat dina hirobi anu maparingan jodoh ka Gusti Robbi. Jo anak king laki Robbi sing waluya sing awet jodoh sing suci asli ila Robbi sing beunghar harta sing jeput ku ilmu sing alus mulus turunan sing sabilulungan jeung dulur sing hade ku caroge sing hemat ku baraya sing hormat kapurwa pangendali diri ulah tinggalan ibadah berai anak ini Robbi terjadi di anak. Mangga kana Rizka sungkem kanu janten Rama. Duh Bapa sembahan abdi kulantaran gumelah nampi dungkur mangsa kapan katresna sumeja sungkem gumuncul puji syukur kanu agung ka Ilahi Maha Suci. Mugi Gusti ngahapunkeun kana dosa-dosa abdi, mugi Gusti welas asih kapun biang sareng pun Rama. Mangga kana Rizka anu janten keluargina anu janten pun Raka ukeun hapunten supados enjing dina acara perakna dilancarkeun teu aya halangan naon. Kana Rizka ayeuna supados nyembah sampean kanu janten Ibu sareng Rama.
Duh anak ibu anu gelis pupudeun ati, bade rendengan jalan kerak panganten. Muga rahayu salawasna, sing selamat lahir batin. Breh gerak cengkat pamenta, pamglibu hirup sauyuna, silih elakan. Sesi kulawaragi ngaduakeun berang peti. Mangga kana yang Rizka gentos pisuku. Mangga kana Rizka ayeuna gentosan mbah sampean. Puji syukur kanu agung ka Ilahi nu Maha Suci. Mugi Gusti mangkarinan, mugi Gusti ngahapunten. Mangga ka Ibu Ramana Rizka supados ngadegkeun. Mangga proses siraman dikawitan ku janten ibu. Mangga neng ku ibu didoakeun sing janten jalma bagja. Mangga kanu janten bapak siraman ka Neng Rizka. Salajengna mangga kanu janten lakana supados nyiraman kanu janten rai. Margi ka para wargi mangga ka Neng Rizka supados ngadeg langsung kana prosesi saweran. Mangga ka bapak ibuna supados diapi. Ibu palih katuhu, bapak palih kenca. Bismillahirrahmanirrahim. Dina hitungan kaki ku abdi dietang. 1, 2, 3. Awur awur duit ngadi awur awur beas nadi awur awur permen nadi awur duit nadi awur beas nadi Mangga kanu janten ibu Rama mangga candakan. Lagi kanu ngadi. Teu aya halangan harungan mugian calon panganten di pasihan jalan anu lancar ka payuna deui. Mugi calon panganten sakinah mawaddah warahmah. Atur nuhun wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.